Sufi. Bunga Sufi. Selamat Kang. Tukang pencak teh keting pencak di Belanda. Tempa sadayana di Uluguan Tugan Ema. Jejakkeun ka Belanda. Lamun aya nu riweuh tukang pencak, teangan kuring ngaranna. Harita tangtos sadayana jalmi anu pencak anu silat sagala rupa ngandonkeun sagala rupina supados masih biasa beraktivitas ka anjeunna. Untungna sadayana sepakat nembongkeun beurang mah urang latihan ini. Tapi wengi dina sakuatna tanaga bulan urang kudu latihan jurus jeung ulina. Tah rupina paguron-paguron teh anteng anteng dina ngokolakeun ibing, hilap dina diajar jurusna. Sakedahna ibing mah mangsa ukur pintonan batur, jurus tetep kudu dijalankeun. Lamun mangsa ukur ibing lami-lami rencana bakal kumpul. Sabab urang sok dilecehkeun ku tatangga sabeulah. PPSI mah cenah naon-naonan. Moal bisa geuleut. Sabab PPSI mah ngan saukur nungguan goong. Tah bongan para warga sadaya teureuh garuh. Bongan para warga sadaya aya di Katar Garuh. Wayahna pulangan saukur ngagedekeun ini, wayahna bongkar deui aliran-aliran nu aya di Ciamis, nu aya di Tatar Galuh, bisi kalindih ku Bandung. Kusabab aya ugana urang Sunda bakal punjul deui, bakal mulia deui di mana di Tatar Galuh. Lamun urang Garuhna geus teu barisa pencak, kumaha arek bisa video di Tatar Galuh? Kuring miharep pisan DPD Ciamis tiasa ngahirupkeun deui naon anu sakuduna hirup di Tatar Galuh. Keun wae tong dipikiran urusan ibing mah da barisaeun sorangan, tapi warisan anu sakuduna ku urang dihirupkeun, warisan anu sakuduna ku urang digedekeun, eta meureunan anu kedah dihirupkeun deui tukang iman sapara kanca kalebet meureunan Banjar Ciami stasi anu sakuliahna Tatar Galuh. Mudah-mudahan kunyekarna urang ka dieu margi anu ngahirupkeun pencak teh sok sanajan seueur tokoh tingawitan beungkeutan Sekar Pakuan Daya Sunda tahun 55 dugi ka PPSI tahun 57 anjeuna sanes batur. Batur mah mung saukur ngarojok. Tapi anu siap maju pangharepna anjeuna. Mung kitu tadi surkang iman mah batur mah da pinter matak tereh jadi pahlawan nasionalna. Ari urang Sunda mah da tiba lagi dipencet. Lamun dijil bakal ngahudangkeun rasa nu aya di anak turunana pikeun ngabela bisa jebang. Jadi hari wangen batur mah. Lamun urang Sunda aya nu muncul batur hari wangen. Sabab geus aya ugana nu bakal jadi pamimpin. Sejahterakeun Indonesia teh urang Sunda di Tatar Galuh. Mudah-mudahan cinta alaman. Mudah-mudahan sahawai anu bakal jadi pamimpinna tur dirojong ku urang. Amin. Urang nyiptakeun Gan Ema, Gan Ema nu anyar. Dina waruga anu ayeuna tapi spiritna spirit Gan Ema.
saat itu pengintan sakit nambihan ke di teraskan tu mengdepnya di luar belah hilap tamun bahula upang harap nak upang harap nak dan emak ayo nak upang harap nak bagian orang-orang mohon atur mohon mudah-mudahan anjina kurang mungkin ke Allah ngalungsurkan segala rupi kasayan anjina ke orang sadaya supaya seorang biasa nampi amanah.